karena belum aya kewajiban untuk berjakatnya. Cuma di dia ge banyak ulama anu ngobrolkeun itu tentang zakat, kewajiban mengeluarkan zakat. Nah, sementara zakat teh ya kan ngobrolkeun masalah tumbuh-tumbuhannya anu. Ya, Tadinya buah-buahan. Tapi perbedaan pendapat naon hungkul anu kudu dijakati, misalkan Imam Malik mah semua bahan pokok misalkan wajib dijakati teh. Hari Imam Syafi'i mah dibatasi anu kering, model misalkan kismis atau anggur mah karena baseuh tidak wajib dikeluarkan zakatnya. Tapi nu kontemporer ayeuna lebih direvisi, jadi semua nu bisa memang menjadikan komoditi gitunya itu wajib dikeluarkan zakatnya seperti itu. Dina bab perbedaan pendapat dina fikihna gitu. Ya hari-hari ke orang pokoknya mah kira-kira engke menghasilkan komo banyak gitu, komo nyampe 90 bagi ke tetangga gram, ya minimal bagi tetangga. Bukan zakat oginya sedekah lah seperti itu. Aya hak anu yang lain. Itu ngebersihan bener. Ya. Itu dibatasi hungkul kan ayeuna orang. Sampai sekarangnya enggak ada patokannya gitu. Patokan untuk dino ya. Apa? Tumbuhan tadi yang pertanian mah aya ya. Mengeluarkannya gitu. Oh, aya nyata ieu mah kan ayat ini turun sewaktu di Mekah ya mah belum aya kewajiban berzakat. Tah setelah ayat nu lain anu misalkan hud min amalim shadaqatan tutahhirum min katimil. Nah, eta mah geus wajib kudu diambil zakat-zakatna, udah ada penentuan zakatna. Misalkan pare itu lamun misalkan diairi ku alam eta 10%, lamun misalkan di urang anu China undang nyedot sorangan aya biaya nanti 5% misalkan seperti itu. Terus model doma satahun kupak baru keluarkan zakatnya sabaraha hiji, itu sangat detail pisan ya. Sangat detail pisan. Ya, nanti bisa dina bab fikih katanya. Zakat kan aya di jiroah, aya lain 2,5%. Ya, gitu maksudnya. Beda-beda bukan tidak dirad kabeh 2,5% gitu. Bisa jadi domba hiji tina sekian domba atau sapi hiji anu usiana malah usiana ge sangat ieu bisa nih. Jeung usiana jeung usiana ngaruh. Usiana ke kudu ngabahas khusus tentang hal. Baru kudu bari mawakil. Pak ini sabaraha tahun maneh? Usiana Jakarta ge ku sabaraha persen teh deh? Nah, ini lain sapi meureun. Ente presentasi hari model gitu mah cuman kita ekor kena misalkan tino sekian puluh ekor orang misalkan saekor dihitung teh sasapieun gitu ya dihitung teh sekian persen jadi sasapieun nya begitupun anu pepelakan tadi membubuhan oge nya Pak eta pada zakat nu bieu eta berlaku oge kanu kaki dua sama naon teh zakatnya misalkan tadi kan sekian hewan iya ya. Tapi anu spesifik mah ieu mah kanu kaki 4 nya. Hari engke. Bisa gitu kan mau hayam 10.000. Kan kita bisa tina hewana, bisa tina jual belina nanti teh. Tina hasil jual beli eta. Berarti kan aya Jakarta itu contoh misalkan ternak tadi Pak. Pan aya nu ngolonanya, aya pegawaina, berarti sesudah beres ngagaji itu ieu. Iya. Baru dikenakan pajak. Sisana kumaha mun sisana misalkan itu sisana tinggal sabaraha misalkan keluar di Jakarta eta mah nanti paling oge sodako kan nanti model kamari juga di tensi bojes nu tani dihitung-hitung teh jeung ngagantian di pupuk teh kabel di deui lah gitu. Jadi ente balik dari modal jadi malah nombokan jadi minus si hasil tadi pare teh keur gitu. Jelas atuh rek naon dikeluarkeun cek mau panen bieu gitu. Rugi lamun hasil gagal panen teh gagal panen gitu. Aya syarat dan ketentuan. Aya nisobna ieu geus nyampe can batas kana wajib zakat. Oh bener. Ari ya logika kieu. Misalnya ente boga duit tiis lah. Duit na kulkas lah sama ya masing maneh kada sayuran rugi wae ge duit maneh tiis coba di sopan duitna teh beda dari cerita atuh misalnya ada yang urang teh kana
karena nanti Tetanen. karena tantanya udah rugi wae orang teh. Tapi kan duit ieu sih cing. Ah duit dia aku masih rugi wae. Kemarin ada duit yang nisab zakat sesana nisab gede mah nya keluarkeun. Tapi kan beda deui meureun nu di Jakarta. Nah zakat harta meureunna, lain zakat hasilan dan zakat penghasilan maksudna. Harta urang nu cicing. Zakat penghasilan zakat naon da engeda ngagulung nama kadinya dinya keneh. Iya. Sih mana Ya misalkan iyalah bab dipakai teh. Misalkan zakat emas jeung perak, emas ya emas. Emas itu kan kudu nisab, kudu 90 sekian gram. Oke, kudu haul, kudu 1 tahun kemudian kakarak sabulan can wajib zakat, misalkan gitu ta. Ayeuna terus emas oge anu teh dipake anu diem. Mata kok pakai kabeh. Heeh, lamun dipake mah teu wajib Masih zakat. 8 kilo kita 8 kilo. kemana? Kayak dongkol. Si omong-omong ah. Gaya-gaya. Ya bisa omong-omong ting Ya, zakat. model Oh itu misalkan 90 gram teh bertahan teh sih setahun gitu. gitu, Ya, lamun gitu. berkurang mah henteu gitu. Mun berkurang amung zakat beakeun kumaha sama meh 2 bulan di ka 1 tahun tah. Sehari deui Ah lah. balik-balikeun rek bikeunana teh. Berarti pas bulan ke-11 teh jual sagram. Berarti atawa disiasati Sama katingali, tapi Allah mau tahu nya. Kikir pisahnya mah. Atawa Ya misalkan disiasati. nih kita punya Teh itu langkah setan teh. Dapat dia Kan kabajana ge. Jual sagram ngarep ke 80. misalkan punya rumah ya punya rumah anu ditinggali mah teu wajib zakat, tapi lamun punya villa anu tara ditinggali Nah, dia sama model leletikana kan wajib. Ferdi walah, mungkin teu kapake gitu. tuh Jakarta dah. Nya paling itu bogai mah tempat tinggal jelas misalnya Jadi itu jika kitu deui. harus sama zakatan. Harus gitu. Karena kan lamun dihitung masuk ge tembus Eta mah geus semua eta mah gitu dia kitu deui. Lebih ke 80 gram. Leuwih atuh. Leuwih atuh dek. Ya lebih. Tapi kadang suka lupa ya. Kadang-kadang kucing hari geus besar mah kan jadinya akhirnya. Tapi itu Dan lamun bagaimana? anu Sudah. Jakarta tadi Pak, contoh 80 gram tadi. Itu hitunganana beda di. hitung-hitung nak mah Hitunganana seberapa persen? 2,5%. Hari di Kalau hari penghasilan mah. Ya, kan eta penghasilan. dianalogikeun kana emas. Nah, kecuali lamun model binatang ternak eta beda di ketentuanna binatang ternak atau pertanian seperti itu. Kamu tadi tema cek Mang Opan boga duit tiis. Haik nilai nanti 80 gram emas itu tadi. Sama eta ge 12,5%. Ya aset kan seperti itu. Aset. Kapan tadi imah ge meureun kitu. Ah, ada urang mah teh rugi wae usaha teh, tapi duitna anggar asa geus nisab zakat gitu dah rugi wae. Ah, aing hore mah zakat Geus urang rugi sataun. wae gitu. Jakarta dino ieu dino Ah, enggak ada boga duit. kan dino Jakarta tatanena mah eueuh meureun. nya Maksud mas urang teh mah- kitu. Maksud sejenis mah pemisahan Jadi pemisahan teh supaya teu lieur. Jadi anu hasil tatanena mah teu ka Jakatan, ngan duit cicing manehana ka Jakatan. Kudu di Jakatan. Lamun teh di Jakarta teh lamun bahasana sok ngadakwa gitu cenah. Harta teh dia makan. Kita maksudnya kieu Pak, maksudna teh ari tatanenana anu kedah di Jakarta ieu mah contoh nya pepelakan lah gitu. Anu nisab zakatna terbatas teu udah maksimal berapa Tah ya batasan eta teh. sama da iyalah amun jemi mah berenang secara tidak langsung ke manahanana merenya di mana saeutik berenang di tukang lah misalnya gitu sakitu apakah hitungannya atau saton itu gitu. bisa Nah, sabaraha masuk kudu kilo lah nya. ngeluarkeun zakat nah gitu. Ya. Hari-hari ieu mah non teh hari-hari memang Beda tidak itu, ada batasan kalau pada daerah nisab Jakarta ini. tertentunya hari-hari di nu kieu mah. Tatanen mah. Jadi sakali panen tah sekian persen itu di dieu lah ya diatur lah geus kana babona geus kana ini geus kana itu segala Ke macam. sesana menurut- Sesana keluarkanlah Contoh modalnya 15 juta lah. 15 juta Ah. ngahasilkeun Hasil karena 30. misalnya itu sisa modal sisa nanti aya hasil lah modalnya 2 juta. 2 juta lah atau 3 juta. 3 juta. Nah gitu. Nah, itu teh simpel teh nyata lamun dicayan ku alam 10%. Lamun ku Make pompa misalkan Oh, nyedot teteh 5%. Eta make setrum lah ente. Itu 5%. 5% jam. Tinu Bakal itu sesa 15 babagi berarti 150.000. mun 3 juta. 3 juta nya ai 30 juta mah 1,5 juta nya ah di wae di badag 5% oge 3%. Dari masa Kapan penggunaan lagi gede ha? Lamun ku urang punya lira mah caina 5%. pemilik ku alam mah Kual 10. oh lah bola ku agung nanya ku alamanya Karena orang tengah modal. tengah modal teh
gitu. Aduh, jadi petani mah iya jeung bari badag di ieu. Jakatna berhenti 2,5%. Tapi itu ningali sepuh kapungkur memang rapi kayak jarak kata nih. Ini ya. Kami ini Eta teh diheulakeun. Pulakeun ya. Sameme hitung itu tadi. Sameme hitung kadang-kadang eta teh aya anu sameme ieu jakatna heula keluar. jadi Jakarta teh pan sok bari tanuh dengan ngarabring ning, tah bari jakatkeun ka dinya sekalian. Banyak ya emang gitu di lemur mah. Di umur. Jadi geus beres kabeh sisana we. Ieu beberapa batina we gitu. Kadang lain batina meureun dari kana leuwitkeun nih. Pare jem. Teh buruna ku pare. Tambahan 10 kilo ewang kita bagikeun. Tadi bake gitu. Dan ningali komo tani aya nama komo bari jeung dikulikeun ku batur. Berarti 300.000 ari modalna. Deng eta kira-kira kudu keluar zakat mah. Modalna lamun dihitung coba. Udah nanya badak Pak. Bibit, ieu rumput tinggal pupuk. Usah mobil. Eta mah jika nyimpen uang dina eta jadi nabung we. Engke eta sakitu-kitu keneh, papo lah. Anu bisa ditarik mah bab nanti kebersyukuranna beuneu teh di antara nanti. Jadi kamari dengan ngobrol sareng tilas tukang lele tadinya kamari. Kali kita aya parabna emang ku bangkenya emang lah. Semua mana di Cianjur mah maraban lele mah nya kutir ya. Teu aya anu murni ku parab lele mah jarang. Soalnya mun ku parab 100% jebol. Dan aku bangke. Ya, aku bangke jika kita aja emang aku bangke. Cuman link nyanak bangkana nu sesah teh. Eta ngedunukeun nu sarang teh kamari nu warga abdi teh. Tah ieu teh sakieu teh mah cekap 50 juta duit ka kana ngadagingkeun teh. Lele mah paling agung modalna. Jadi upami ukuran alit teh lebih pagiring gisik, lebih heureun nu tempat, lebih bagus. bagus. Oh gitu. Nya lele mah kana naon? Bukan bagus pertumbuhanana si jadi lele na teh rata. Untuk gede saware. Untuk gede saware teu ganyelung, teu nyolkir deui. Upami ukuran opa 10 meter persegi tiasa satoneun oge. Satu lele. Nya. Panjang jualan ke pecel lele mah meureun kudu lele. Rata kanggo pecel lele, kanggo daging, kanggo jadi rata. Mun bade ngadagingkeun nu sakiloan rata we, teu ganyelung. Ya paling seberapa hiji lah beda. Hari tadi nu ditarikna lamun kutiren kunaon emang? Nya narosna teh pada ada ieu aku bangke gitu kan beulina kan paling jual beli tirenna bukan masalah si lele makan tiren gitu etana lele mah tong tiren jadi makan kan gitu etana jual beli tirena aja gitu. Tapi maksudnya iya teh pada yang tadi jual beli tirena kan nggak boleh. 4.000 sakilona gitu. Berefek teh kasih lelena sendiri gitu maksudnya si lelena jadi apa nggak boleh juga atau kumaha? Karena dia kan konsumsinya nu tadi teh nya nu nggak boleh ya. 4.000 teh Pak sakilona teh. Si hukum si lelena sendiri kumaha ya lamun dikonsumsi gitu. Ya tahu dah. Ya hari-hari udah jadi lele mah sebetulnya tidak ada masalah dengan orang perilaku orang pembeli eta membeli tirena jadi efek psikologis ke orang lah jadi nggak bukan karena efek model si lele mah halal saja lah gitu ya lele mah teh nyaho naon sih nek dibere tirena menang beli urang hayang mah nu hirup urangnya cek lele teh mah aing mah teh nyaho naon nek menang madog jangan penting mah aing ada ang daging lele mah lepas tanggung jawab jawab lele mah kan permasalahanna urang nu ngingu ieu gitu nya apikan mah ieu meuli tirena tidak bisa sakahayang yo tiren mere duit mere henteu anger di kilo apa 4.000 sakilo ditentukan nya 4.000 sakilo eta teh sakinta teh terus jelas we 400.000 di ke tempat teh yang mapayan peternakan di mana-mana di antara digodog gue yang teh digodog pada akhir namanya tak ku zaman akhir minimal debu nanti ya tanya jadi mari beda anu lamun kupakan asli teu nepung meureun nya nepung mah aya batian kan ada wallahu a'lam bissawab.